Bismillahirrahmanirrahim. At-targhib bin nafaqati fil hajj wal umrah wa ma jaa'a fi man anfaqa fihima min malin haramin. At-targhib, targhib teh kebalikan tarhib kan. Jantan upami tarhib itu sisi negatif, upami targhib sisi positif. Dina bahasa urang mah masihan semangat, masihan dorongan. Pin nafaqati fil haji wal umrah, dina ngaluarkeun an nafaqah. Nafaqah teh dina bahasa urang mah biaya. Ngaluarkeun biaya kangge haji sareng umrah. Wa ma jaa fi man anfaqa fihima, sareng sagala rupi masalah anu bakal dicarioskeun dina masalah biaya haji sareng umrah, min malin haramin, tina harta anu haram. Nah, bayangkeun ge pamir kumaha ajeuna Pak Ustad, upami abdi umrah ladang togel. Atawa napi umrah ladang nipu batur. Aya kamari anu umrah ladang tim sukses. Diberangkatkan umrah tapi nu milihna eueuh. Eta kira-kira asup kana togel henteu tah. Janten ieu hadis bade nguningakeun ngadorong ka urang sadayana jiga kumaha ageungna pahala di mana urang ngabiayaan atawa ngaluarkeun harta kangge haji sareng umrah, sareng jiga kumaha dosana upami urang berangkat haji sareng umrah tina harta anu haram. Gitulah kinten-kinten. Anna Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala laha fi umratiha inna laki minal ajri ala qadri nasabik wa nafaqatik. Rawahul Hakim wa qala sahihun ala syartihima. Wa fi riwayatin lahu wa sahahaha innama ajruka fi umratika ala qadri nafaqatika. An-nasab huwa ta'ab waznan wa ma'nan. Ieu hadis tampi ti Siti Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayaktosna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala laha fi umratiha. Qala laha, ngadawuh Rasulullah laha ka Siti Aisyah, fi umratiha dina waktos umrohna Siti Aisyah. Dauhan Rasul ka Siti Aisyah kia, inna laki, ketinggal ku akang tadina bahasa Arab, aya laki, aya alaiki, aya laka, aya alaika, aya inna laka, benten tah, sareng inna alaika, upami laka, ngange lam, berarti eta teh positif pahala. Tapi upami alaika berarti kewajiban atanapi azab ke. Innalaki sanyana bakal boga keur anjeun Aisyah minal ajri tina buruhan umrah teh ala qadri nasabik ngukur jiga kumaha capekna anjeun wa nafaqatik jeung sagede kumaha gedena biaya anu dikeluarkeun ku anjeun. Aisyah, pahala umrah anu bakal dibikin ku Allah kahidup teh dawuhan Rasul. Ngitung kumaha capekna anjeun jeung ngitung kumaha biaya anu dikeluarkeun ku anjeun. Dina sapalina hadis mah innama ajruka fi umratika ala qadri nafaqatik. Sanyana
ageng alitna gede letikna pahala umrah teh ngitung kumaha gede na biaya anu dipake perjalanan umrah. Ayo orang kan geus umum di mana-mana umrah teh sakenangan nu murah lain. Pokona nengan nu murah, anu pangmurah na bapa bari. Lamun aya ieu di dieu di alih pangaosan dongeng kemis baji, abdi teh yang umroh pangmurah na bapa bari atuh. Sok init ke, daguan di jidah gitu. Abdi init ulah bareng daguan di jidah. Tetapi ya paling teu naik beca lah. Kayak di situ lah make hotel lah make eta ngaliwat teh bari ngagoler dina halaman Masjidil Haram pasti disapukeun ku polisi eta. Terkadang urang teh sok ego Kang. Jadi ego teh sok hayang menang sorangan hirup teh. Kumaha hayang menang sorangan teh cirina ieu. Cirina nu hayang menang sorangan teh lamun barang beli hayang murah, lamun ngajual hayang naon. Lamun meuli hayang murah, lamun ngajual hayang tara diukur batur kudu boga bati. Sorangan we. Abdi kamarin nuju umrah ngagaleuh buku. Namina rasail minal Qur'an. Jadi rasail minal Qur'an teh upami dina bahasa urang mah pesan-pesan dari Al-Qur'an. Abdi maos hiji ungkapan Kang dauhan Imam Sirri As-Sakti atanapi As-Sakti eta teh hiji sufi anu teu kinten alimna paling terkenal di zamana namina Imam Sirri As-Sakti dauhan anjeunna kieu. Mundu talasina sanah istagfartullaha li ajli alhamdulillah. Upami ku bahasa urang mah kieu, kami geus 30 taun maca istighfar ka Allah gara-gara kami maca alhamdulillah. Jadi kalimat alhamdulillah diistighfaran. Nah eta alhamdulillah mata diistighfaran, ah cariosa kieu. Imam As-Sukti teh gaduh kios di pasar. Dina hiji waktos eta pasar teh kebakaran. Kebakaran hampir habis sadayana. Maka jalmi laporan ka Imam As-Sukti, "Ya fadilatul syekh, alhamdulillah kagungan salira mah kios teh teu kaduruk." Maka daun Imam As-Sukti, "Alhamdulillah. Tah gara-gara alhamdulillah eta sampai ka ayeuna istighfar 30 tahun." Naon maka istighfar? Jadi begitu kios anjeunna teu kaduruk maos alhamdulillah teh jiga anu atoh nu batur kaduruk. Gitu lah. Eta kan pagawean urang kabeh nu kitu teh. Urang mah jiga kitu nya. Bahkan ngaharepkeun batur hayang ruksak teh. Jadi gara-gara anjeunna kangeng laporan nu pami kamar di Sumedang cenah aya berita teh kan urang lamun ngomong jiga ningali we. Wah, pangeresa eta abdi ningal angin puting beliung di Sumedang bari ningali tina YouTube teh. Tapi ngabaritakeun mah jeung nya we, seep kulan. Seep kios-kios bumi-bumi sampai ka pabrik manehna ge beja tapi jeung nya we. Teh eta hadis anu riwayatna doib teh kitu teh. Begitu dilaporkan, alhamdulillah kulan. Bumi pangeresa mah beres, teu nanaon. Alhamdulillah. Nah gara-gara alhamdulillah eta Imam Sirri As-Sukti kan istighfar sampai ke 30 tahun. Astagfirullah Gusti, abdi teh anu jiga hasud ka batur, abdi teh anu jiga ngewa ka batur, batur ka duruk teh alhamdulillah lain innalillah kalaka alhamdulillah. Bayangkeun ku Akang, lamun urang ngukur iman, lamun urang ngukur iman urang di hadapan Allah, terkadang kieu kan abdi maos teh dina eta buku aya jelema anu ku urang dihina tapi ku Allah dijungjungkeun. Mana contohna diuningakeun dina eta buku sapertos Nabi Ibrahim alaihis ketika ningal patung berantakan. Man fa'ala hadza bi alihatina
ieu saha nu ngaruksak pangeran urang? Maka sanem anu ngajaga eta gedung teh sami'atu fatay. Yuqala lahu Ibrahim, abdi ningal patah pemuda kulan. Namina teh Ibrahim, Ibrahim kitu. Maka diungkapkeun di dinya kunu ngarang eta kitab di hadapan jelema mah patah. Seorang pemuda tapi di hadapan Allah mah eta teh nabi jeung rasul gitulah. Tapi di hadapan jelema sami'atu fata. Apa kelebihannya? Bayangkan ku akang. Aya riwayat seuneu teu panas teh Nabi Ibrahim tah. Ketika Nabi Ibrahim dimasukkan atos di talian sampeanana, di talian pananganana, di tengah-tengah lapang, gunukeunna suluh. Tos diduruk eta. Dongkap malaikat Jibril, Ibrahim, anjin ayeuna kamusibatan gede pisan Ibrahim, pok gerang ngomong, hayang bantuan naon maneh ti kami? Eta teh malaikat Jib, kumaha dahun Nabi Ibrahim, Jibril, anjin makhluk Allah, kami makhluk Allah, kami teu butuh pertolongan ti anjin, tapi kami butuh pertolongan ti Allah. Eta teh ka malaikat. Ayo pandai bangsa bebengetan orang mah jurig datang ke jok sumuhun eyang weh jurig kita jok sumuhun weh iya mah malaikat Jibril. Jibril anjin makhluk, kami makhluk, kami terbutuh ke anjin, kami membutuh karena pertolongan ti Allah. Maka dongkap daun Allah, ya naru kuni baddan wassalaman ala Ibrahim. Sana maneh kudu tiis ka Ibrahim. Bayangkan ku akan abdi kantos maos hiji riwayat aya anu nyebatkeun samingon eta durukan teh bakat ku ageungna kan samingon nembe pareum. Aya anu nyebatkeun 40 dinten atuh di lapangan dikuriling ditongton ku jelema sakota da dipimpin ku raja eta ngaduruk Nabi Ibrahim teh kan dipimpin ku raja diduruk. Dawuhan sapalina riwayat eta durukan teh nembe pareum samingon. Cik lamun ngadurukan saminggu kan meuleum batage 3 poe apa 5 poe tah sampai ka asak ya samingon kira-kira eta Nabi Ibrahim geus jadi naon Kang? Jadi lebuh lah. Cik pandangan urang eta wah keprok kabeh. Nah atuh begitu pareum seuneu kerunyung teh Nabi Ibrahim. Bayangkeun ku akang kulitna teu cacat sakedik-kedik acan. Sok deuk saha nu wani kira-kira. Ya kurang cikgu wah anjir jago cenah. Jadi cek masyarakat sami'atu fata, bahasanya cuman fata, seorang pemuda di hadapan manusia tapi di hadapan Allah kan. Nabi Ibrahim teh jalmi anu pangpayina ku Allah diangonalukeun seuneu tah. Tambangna pegat, bayangkan ku akang, acukna teu kaduruk sakedik-kedik acan, kaluar teh Nabi Ibrahim teu kadurukan. Gumujeng we. Ya narukuni bertawassalaman ala. Nah, enjing pageutek lamun akang dihina ku batur, direndahkeun ku batur, lamake amak. Da urang pan salat tahajud tara eureuh. Eh, ieu teh sok tahajud tara eta. Hah? Astagfirullah. Deuk salat tarawih ge dipaksa kitu tara tahajud. Kaya mulai salat tarawih biasa kedah pepan urang. Mugi kemis ieu pengis payun kemis berikutna tah akan geus tarawih tah. Ngawitan saum teh kaping 12 apa kaping sabaraha? 10 11 12 ya. 12 Maret engke ngawitan Ramadan kan. Tapi abdi naros ka ibu-ibu mah tara nyarioskeun Ramadan, ibu-ibu mah ngadongeng lebaran we. Puasa can mimiti ge ulu kumaha lebaran. Puasa na geung candar geus kumaha lebaran eta. Oke, kembali deui kan. Didi ala qadri nasabik wa nafaqatik. Ngukur kumaha capekna jeung kumaha gedena biaya. Numawi akang upami masalah haji kan. Masalah umroh, duh lebar duit. Naon make lebar duit? Terkadang duit kudu leungit meleungit teh kan. Sing dikakawak jiga kumaha leungit teh. Digedeuna rencangan. Nampi artos 2 miliar kan. Jika abdi tengges anu kenkah kan.
ku abdi bade dia mau usah diinvestkeun lah ku abdi. Lebetkeun ya Kang ka perusahaan karek sabulan atuh bangkrut perusahaanna. Tapi kayaknya duit 2 miliar teh ka pangeri tah. Sampai ka abdi Kang, bantuan abdi Kang ka Kapolda, polisna ge moal beugeun duit cik teh. Usaha perusahaanna bangkrut nu nagih abreng-abrengan jika kitulah. Jadi cara keluar mah keluar bae duit teh. Atana pikir dongeng anu paling sesah dihilapkeun. Abdi gaduh rerencangan Kang. Eta mah pedita minta ampun weh. Jadi lu minta ampun gitu eueuh tandinganan eta. Hiji waktu mangagaleuh mobil, baheula. Ai mobil teh mobil carry teh Kang. Sabar eta 6 juta baheula. Mobil carry teh. Dongkap ka deka. Urang nyobian mobil, wah da atuh jamana teh ya Kang. Degoh teh eta mecakan mobil weuteuh. Ai jalan-jalan teh ka padalarang geus ditu. Eta mah daerah jelema anu pikageuteun teh ya. Kumaha mah pikageuteun panjelema teh calageur lolobana ti padalarang geus ditu. Nah cenah Pak Haji mah teu cageur, peuyeum di talian singa diapurkeun penegara eta. Peuyeum di talian digantung-gantungkeun ai singa ngalencar ka rieuh. Tepi ka dinya rieuh. Da anu peditna menta ampun teh ya Kang. Da geuh teh eta deuk meuli peuyeum nawarna aya sajam. Sabaraha sih harga peuyeum gitu. Deku teta. Markir mobil teh Kang. Jiga napa rada tengah. Markir mobil teh da mobil anyar atuh. Aye pek teh manehna keur nawar peuyeum, eta mobilna katabrak truk, mobil weuteu. Katabrak truk, trukna mah kabur ka Jakarta. Teu kapangi. Teu balik teta, ceurik era. Dekaduhala kumaha ieu Kang ya kumaha geus kitu we cing teh weh weh sabaraha eta seep ngadang dosanana pokona harita sampe ka ratusan ribu weh nah jika abdi ya mata ulah nyeklek teh nawar peuyeum teh duit kudu leungit mah leungit teh didahar henteu disodakokeun teh dipake wangen mobil bari nu nabrakna eueuh grape aya di Kang abdi gaduh rerencangan Merdeka Arab. Merdeka Arab. Jujur orang setor kene. Aisa ngembojoan nanti pak. Kene dalila kene ke Mekah nage. Orang beli kene wale kena mobil. Nah yang boga mobil itu ya tak. Peser kene kena mobil kan. Duit ker ke Arab teh. Atau dua minggu tabrakan ta mobil. Mobil na tabrakan. Nu boga na suku na potong. Tiyadi ke Arab na. Nah, terkadang urang ge setan teh ka ditu ka dieu. Kumaha setan ka dieu ka dieu abdi emut Nabiullah Ibrahim alaihi salam kan dicobi ku Allah. Dauhan Allah Ibrahim cik kami hayang nyoba iman Ibrahim kuat ka kami atawa de kuat ka anak. Bagi Nabi Ibrahim kacida pisan hoyong kagungan putra teh kan. Kan bojo nu ka hiji Siti Sarah nu kadua Siti Ha ti Siti Sarah teh teu dipasihan keturunan maka nikah dia sareng Siti Hajar gaduh keturunan Nabi Ismail diparentahkeun ku Allah simpen di Mekah Kang tos simpen di Mekah tos ageung eta Nabi Ismail diparentahkeun ku Allah pencipta budak maneh bayangkeun ku Akang maka dongkap ti samteh Ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuk. Lamun cek basa urang hujan. Bapa teh diperintahkeun ku Allah kudu mencit hidup. Da budakna budak saleh teh. Ya abati fa'al ma tu'mar. Satajiduni insyaallah minas sabirin. Bapa, mangga perintah Allah mah insyaallah abdi nampi. Da kulantaran eta mah putrana. Coba lamun urang tigonewah cek bapana kitu. Ngeunah. Bapak we nu geus heubeul di alam dunya, we mah betah keneh jeung sok mencit sorangan ka dinya. Jelas mun baru da kurang ti gonewa mah. Tapi Nabi Ismail teh kan, ya abati fa'al ma tu'maru satadidi insyaallah. Geus. Jadi eta setan lebet ka Nabi Ismail teu bisa kan. Maka kulantaran ka Nabi Ismail teu lebet, setan teu lebet teh ka Siti Hajar. Jeuk setan Hajar hati-hati eta maneh ulah diantepkeun Ibrahim eta budak deuk didangdanan teh deuk dipencit teh cek setan teh kumaha daun Siti Hajar
Demi Allah, Ibrahim mual ngalakukeun pagawean anu teu diperintahkeun ku Allah. Da bojona sae. Ya balah mendatang ka pamajikan urang. Ah, nya geus wae cicing-cicing Pak. Tong pipiluan Bapak. Dawuhan Siti Hajar, Allah mual marintahkeun pagawean. Lamun teu diperintahkeun ku Allah mual ngalakukeun pagawean anu berangkat teh ka dugi teta anu ayeuna disebutin cenah Jamratul Aqabah di Mina teh. Begitu Nabi Ibrahim digolerkeun di Nabi Ismail digolerkeun, cek setan masih kena nuturkeun. Ibrahim, aing kakaran ningali jelema jiga sia gelokna teu katulungan. Di mana-mana ge moal aya bapak mencit anak. Nah isia gelok teh nakar-nakar teuing. Maka Nabi Ibrahim nyalak batukan. Leutik dunya mah, leutik anak mah, Allahu Akbar. Nu mah bae anu maledog make Allah Akbar tadinya kan. Allah nu agung mah. Allah nu agung mah. Dibaledog teh kan, mios teh. Leutik dunya mah. Hayu urang ieu lamun toko keur payu ngongwen adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ditinggalkeun teh urang. Lamun keur nonton TV keur rame-ramena ka kuping adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar di kantor dan teu. Jiga na eta Allah nu agung teh atawa TV. Allah nu agung teh atawa kaen. Tah Nabi Ibrahim maka kumargi imana kiat, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngalih ka tempat anu kadua. Datang deui setan jiga kitu deui. Baledog deui ku Nabi Ibrahim, Allahu Akbar, Allahu Akbar dugi ka 7 kali. Dugi ka Aqabah, ari Aqabah teh tanyakan ka pungkur masih keneh. Sabeulah ta Jamratul Aqabah teh Kang, da sabeulana gunung, sapalihna kobak eta. Dugi ka dinya bari peureum Nabi Ibrahim tah. Bari peureum bade motong Nabi Ismail, maka dohan Allah, ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Ibrahim nya bener maneh geus nututkeun kana perintah kami. Maka Nabi Ismail dicana ku malaikat. Pesokna Nabi Ibrahim diasongkeun kana domba, nyanak digentosan ku domba di sur. Nu mah dugi ka ayeuna kurban make domba teh. Da lamun baheula teu dicana ku malaikat mah mencitan anak urang tepi ka ayeuna. Ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Naon hartosna? Terkadang gogoda nu abot teh Kang hanya cobian ti Allah. Gogoda nu abot teh hanya imtihan cocobi ti Allah. Sapertos Nabi Ibrahim, begitu Nabi Ibrahim benta teh Kang ditinggalkeun Nabi Ismail partos gumujeng we digedengeunna. Gumujeng Nabi Ismail, ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Urang dina hiji waktos mah bakal dicobi ku Allah jiga kitu cik kira-kira ieu. Ieu manehna teh lebar kana duit atawa mending dipake ibadah gitu. Urang kasok padok mayong Kang. Sok padok mayong eta lamun kitu udah lebar duit Kang. Duit mah isuk pake toge anger we ku urang. Lamun urang bener butuh duit, kunaon lamun boga duit make dibelikeun. Isuk pake tau lamun bener butuh duit, boga duit asupkeun ka lemari kunci sing pake ngajedog sia. Aing capek neangan sia teh. Meunang deui asupkeun deui, meunang deui asupkeun deui, tapi ka paeh tong dibelikeun. Hantam eta. Kira-kira jadi naon eta? Jadi duit teh, uang teh bukan tujuan, bukan naon Kang. Hanya wasilah, jadi wasilah itu perantara lah. Numawi terkadang dunya teh tiasa nyalametkeun, oge dunya teh tiasa nyilakakeun. Wa an Buraidah radhiyallahu anhu qala, tampi ti Imam Buraidah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an-nafaqatu fil haji kan nafaqati fi sabilillah bi sab'i mi'ati dhifin. An-nafaqatu fil haji, biaya anu dikaluarkeun ku akang diange ibadah haji, kan nafaqati fi sabilillah, eta teh sami sareng biaya anu dikaluarkeun diange ngabela agama Allah. Malihan bentena bisa bi'imi atidhifin bentena 700 kali lipat. Janten biaya anu diange haji bakal digentosan ku Allah 700 kali lipat jika kitu.
Tapi laki-laki da urang mah jelema anu imanan di bawir hungkul atuh dina hate mah eueuh iman teh. Nabi bibir we hungkul. Kumaha kajirina akan ngopame kembali deh karena kisah Sayyidil Utsman alaihi salam radhiyallahu an. Sayyidil Utsman teh kan disebutkeun Dzunnurain. Kenapa Dzunnurain? Margi Sayyidina Utsman teh mubasysyirina bil jannah oge anjeunna nikah kadua putrina Rasulullah anu kahiji ngantunkeun ketika perang Badar. Numawi Sayyidina Umar mah Sayyidina Utsman teu ngiring perang Badar. Da kurasa diwaga dipiwara ngantosan bojona sampai ka ngantunkeun alam dunya. Nikah deui tah kawargina. Maka Dzunnurain min ahlil jannah. Sayyidina Utsman itu pengusaha kan. Orang kaya pengusaha Sayyidina Utsman. Dina hiji waktos ayeuna anu dipidatokeun ku ibu-ibu teh naon mahal beas. Kamari mah anu rengak rajuh duh Pak Haji. Beas teh 18.000. Duh Pak Haji, beas teh geus 16.000. Aye cek abdi deuk 18.000, deuk 20.000. Urusan nu penting mah dahar we. Aye beas deuk dipapanggul kitu. Asal bisa dahar we na riweu-riweu teuing dah. Sing beas 5.000 gae gering teu bisa dahar deuk dikumahakeun. Beas 20.000 keun bae asa bisa ngahuap ya aing mah kabeuli keneh. Nah, betriweu-riweu teuing. Di zaman Sayyidina Utsman kan aya barang anu teu kinten sesahna. Sehingga para bandar di pasar teh ngabreng ka Sayyidina Utsman, beli we barang ku saya. Dibatian 2 kali lipat. Dongkap di dibeutian ku saya 3 kali lipat ieu mah keur ngaramekeun pasar we. Moal kitu mah. Teu diical tah. Bade dibatian 2 kali lipat, dibatian 3 kali lipat teu diical. Begitu uih eta para bandar dibagikeun ka fakir miskin. Jeuk bandar teh tuh gelo-gelona si Utsman eta. Ku aing ditawar teu dibikeun. Kalah ka dibikeun. Tapi walerna kan indah daun Sayyidina Utsman. Kunaon pangna teu dibikeun ka maneh? Maneh nawar ka kami ngan 2 kali lipat. Allah nawar ka kami 10 kali lipat. Maka ku kami dijual we ka Allah. Nah, masihan fakir miskin dijual ke Allah. Ayo orang dah, eh, dijual goblok ya. Datang lu minta bikin ni kau. Jadi aing buntung ya, buntung naon ai ujian. Sayyidina Utsman begitu dibagikan ke fakir miskin, dawuhanna maneh ngan 2 kali lipat, maneh 3 kali lipat. Allah nawar ka kami 10 kali lipat mataku kami dijual ke Allah. Jadi sedekah ngabagikeun teh dijual ke Allah. Itu kan. Jalmi-jalmi anu tingkat keimanan anu hebat. Maka napakoh anu diangge haji teh kan nafaqati fi sabilillah bisa mi'ati dhi'fin bahkan 700 kali lipat. Rawahu Ahmad wa Tabrani fil Ausat wal Baihaqi wa isnadu Ahmad hasanun. Wa rawa Tabrani fil Ausat aidan. Ngariwayatkan Imam Tabrani fil Ausat dina kitab Al Ausat aidan deui an Anas bin Malik radhiyallahu an. Tampi ti Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala. Dauhan Imam Anas qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nafaqatu fil haji kan nafaqati fi sabilillah ad-dirhamu bi sab'ini atin. Ad-dirhamu bisabbi mi'atin. Dauhan Rasulullah an nafaqatu fil haji biaya anu dianggo haji kan nafaqati fi sabilillah sapertos biaya anu diangge ngabela agama Allah. Ad-dirhamu bisabbi mi'atin. Dirham kan aya dirham aya dinar eta teh antawis artos emas sareng artos perak. Eh di orang mah pan sanes dirham sanes dinar tapi rupiah kan di orang mah. Agak nggak pemi angkat ke Arab mah terus dia ayah rupiah kan. Nu ayah Jokowi. 50 Jokowi, 100 Jokowi. Abdi ngawitan mah abdi tengah ratus. Itu naon 50 Jokowi. Tak caya wadah. Tak ada 50 Jokowi. Jokowi ngeluar ke ratus hanya na 50.000. Dia si bedul 50 perak atau cinta. 50.000 kan. 50.000 teh
cek orang Jeddah, orang Mekah, orang Madinah, dugi ka Thaif eta 50 Jokowi 50.000 eta teh. Upami 100 Jokowi 100.000. Jika berita alus Jokowi jadi sohor di Arab ya, di Indonesia mah pada nyarekan. Tapi di Arab pada muji Abdi Emut kena dauhan Allah ketika kasus Nabi Yusuf alaihi salam. Upami ku akang dilenyepan kasus Nabi Yusuf alaihi salam. Nabi Yusuf tekan diancam pada dibunuh kan. Uktulu Yusuf. Atarpi alkuhu fi ghayabatil jub. Sangam wargi-wargi nama uktulu Yusuf. Geus urang paehan we Yusuf teh. Da memang tiba heula eta anu sok sisihkan ka dulur teh jiga kitu. Kun bagi Nabi Yusuf teh terus sareng benten ibu kan. Nabi Yusuf sareng Bunyamin teh benten ibu dua eta. Anu sanesna mah benten ibu deui. Iramana Nabi Yakub teu kinten deudeuhna nyaahna ka Nabi Yusuf. Maka sangam wargi-wargi teh uktulu Yusuf. Dina hiji waktos Nabi Yusuf ngimpen, ya abati inni ra'aitu ahada asyara kaukaba wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Lapor kara makna, mama abdi wengi tadi teh ngimpen kulan aya 11 bentang panon poe sareng bulan sujud ka abdi sadayana. Dawuhan ramana, ya bunai la taksus ru'yaka ala ikhwatika fi yaqidu laka kaida. Amma tata eta impenan eta impian eta ulah didongengkeun ka dulur hidep bisi ngaroga halang keh gitu. Tapi da anu ngintip teh akan gagopi, wah ya geus kieu mah geus bapa urang geus moal memperhatikeun ka urang Yusuf we. Maka geus aya nu urang ngeleungitkeun Yusuf teh, maka diolo we ka ramana ka diolo eta Nabi Yakub teh, mama punten abdi namut Yusuf lah ku abdi bade dicanak ameng dicanak ngangon domba di lapangan teh kan atau dipasihkeun ku ramana teh. Begitu dipasihkan tadi jalan kene badami tadulurna kabeh urang paehan entong urang bunuh entong ayeuna mah urang kunculung kene ka sumur di tengah-tengah padang pasir. Nabi Yusuf dialungkeun ka sumur kan riot ya keur laporan karamana kumaha mun kitu dong mah hiji. Jadi Nabi Yusuf dialungkeun ka sumur teh dibuligiran dilaan acukna di jero sumur teh dibuligir tah. Malian dinasa paling dari wayat pejabat kejena eta baju kadikeun menta si aka bulan. Menta si aka panon poe marung gitu degi ti adulurna eta. Maka laporan karamana teh kan mun kitu mah hiji. Acuk Nabi Yusuf teh digulai-gulai kana darah tah. Wajah Isa iyabku bereng teh uih uih teh wayah kieu teh Isa bari ceurik kabeh. Ya abana jeuk urang mah mama abdi teh kulan nuju nyongton ameng tiba-tiba Yusuf teh dihakan harimau ieu kulan acok naga pinuh ku darah. Da maklum ngabohong teh atuh cek Nabi Yusuf cek Nabi Yakub lamun Yusuf kumeong mah da kudu ruksak baju naga ieu mah baju weuteuh teh soek-soek acan katinggalin nu bohong mah kan atuh acok weuteuh teh soek-soek acan guloy-guloy kana getih. Da Nabi Yusuf ah sia mah ngabohong hungkul. Nah, Nabi Yusuf mah di jero sumur kan. Tiba-tiba sadinten kadua dinten tilu dinten breng we ka pilah tukang icalan anu bade icalan ka ditu ka Mesir. Bade lima. Bade lima. Begitu dialungkeun teh timah, muntang Nabi Yusuf ka timah. Wah, ieu cenah mun diberat-berat teuing kan. Dijungjungkeun teh, "Ya busra hada gulam." Ieu budak lalaki kasep pisan ribut kan. Ieu budak kalaki kasep pisan. Kepenak tah ku wargi-wargina diical Nabi Yusuf. Bayangkeun ku akang. Eta teh gara-gara ngimpen ninggal panon poe jeung bulan. Panaram jadah eta. Kuduna mah ninggal panon poe jeung bulan meunang duit gede kan. Ieu mah kalakan dikunculkeun diical. Kana dicical. Eta anu kembali. Sangem wargina uktulu Yusuf. Tapi begitu dongkap ke Mesir teh diical di Nabi Yusuf teh kang ku kapilah teh
kumaha cek anu meser dan budakna kasep bersih. Kumaha eta cek anu meser akrimi maswa. Akrimi maswa. Sangam wargina mah uktulu. Tapi cek urang Mesir eta akrimi maswa. Titip. Ieu budak teh kada kudu dihormat. Tempatna alus-alus, bayangkeun geus dua anu bertentangan dagang. Nah, di urang pan sok aya jadi ustad di kampung. Terdang kudulur sorangan di musuhan. Kudulur sorangan digogoreng. Aye batur ngahormat, aya. Ternyata keturunan Nabi Yusuf eta. Astagfirullah. Kudulur sorangan urang sampai ka dijijeleh, tapi ku batur urang dihormat anu mawi abdi tekan kembali deui kana tadi. Naon alusna urang dipuji-puji ku batur. Bari pamuji batur teh eueuh di urang. Cing sok. Urang disebutkeun pinter, bari urang teu. Naon hadena gitu. Ayeuna naon gorengna akan lamun digogoron ku batur, bari sifat anu digorengkeun teh eueuh di urang. Naon rugina urang? Nah, mata Kakang hirup teh lempeng wae kan. Ya. Orang lempeng ngalir bagian kena air tekudu make nyeri hati ah da alam tunya mah ditinggalkeun isuk pake toge orang sangat kena kanu maha kawasa terkadang ke di ujungna ku Allah sok dibalikkan kan ah, kang uningan te Nabi Yusuf dauhanan akan ngimpen sarang dialungkan ka sumur teta eta Yusua akhirnya nyebatkan 13 tahun. Tapi janten raja nak Nabi Yusuf Yusua 40 cik di 13 dugi ke 40 sabarat tahun tah hartosna dibuktoskeun impenan teh tos 27 tahun dibuktoskeun impenan ku Allah teh parantos 27 abdi kantos deui maos tafsirkan ketika Nabi Musa alaihi salam ngadoa ka Allah Gusti qad ataita fir'auna malan Gusti parantos masihan harta ka Firaun. Mudah-mudahan Gusti hartana masih ngilakakeun ka manehna, masih ngaruksak ka manehna. Dauhan Nabi Musa sareng Nabi Ha kumaha dawuh Allah? Qad ujibat da'watukuma fastaqima. Musa, Harun geus diijabah doa maneh, pek maneh si bener wa ibadah. Abdi maos tafsirkan tina kalimat qad ujibat da'watukuma dugi ka diteuleumkeunana Firaun teh 40 tahun tina kalimat qad ujibat da'watukuma sampe ka Firaun dilelepkeun di Laut Merah eta teh lamina 40 tahun ari akang penting tadi maca waqiah isuk-isuk si tadi eta Ya qatilu angkela sari wa qatiha kadiba apa ngejerog aing keun maca waqiah isukan supaya payu dagangan aing beuting maca waqiah bari bacaanana teu bener bari culang cileung enjing aing ditagih Gusti waqiah abdi anu wengi teh rarasan 10 kali abdi maca waqiah teh na ieu abdi nya nanya aja astagfirullah para nabi sadayana jiga kitu kan atarapi akang upami ninggal Nabi Zakaria alaihi salam nyuhunkeun turunan nyuhunkeun putra ka Allah. Dauhan Nabi Zakaria alaihi salam, "Rabbi inni wahanal 'azmu minni washta'ala ra'su syaiba wa lam akum bi du'aika rabbi syaqiya." Gusti, abdi teh tuur parantos nyeri. Cangkeng parantos paranas. Washta'ala ra'su syaiba. Rambut abdi Gusti parantos bodas. Ista'ala bahasana. Kurung jika neon bukna tapi walam akum bidu'a ika rabbi syaqiyah hartosna eta Nabi Zakaria tengah doa ka Allah teh dianumkeun eh name dikabulkeun ku Allah rambutna parantos bodas bayangkeun tah jika kitulah numawi abdi nyuhunkeun ka akang sadayana ka ibu-ibu bapak-bapak terkadang doa urang teh kan sok dipasikeun ka putra urang ku urang henteu pasikeun ku Allah ka putra urang eta anu urang kedah tabah kedah sabar teh abdi gaduh rarencangan mawihan neme ti dieu anjeunna kuliah kegiatanana getol tapi teu janten pada mal negeri kan abdi apal getol ibadahna apal capekna
begitu gaduh putra rumah tangi putra nak sadayana astagfirullah ayana anu jantan di jasa marga ngurus jalan tol kang aya anu dibaya cuke disakolakeun ka Australia anu hiji deui kang dipasihan apa tos jantan pada mon negeri oge dipasihan beasiswa neraskeun kuliah numa diuningakeun ku abdi tah jiga kitu diijabah doa ku Allah teh numawi akang upami ngadoa ka ibu-ibu bapak-bapak tong putus asa nya la yakun ta'kuru amadil ata mujiban liyasik fa innama fa innahu dhamina lakal ijabah fil waqtil ladzi urid la fil waqtil ladzi turid bima akhtaruhu laka la bima takhtaruhu anta li nafsik ya di mana anjeun ngadoa can dikabulkeun wae ku Allah tong putus asa pasti eta doa dikabulkeun tapi waktu ngabulkeunana ke kami nu ngatur ulah maneh terkadang anu bakal dibikin ka maneh lain anu dipenta ku maneh tapi anu geus dipilihkeun ku kami ku Allah dipangmilihkeun ka upami akang yakin ka Allah Allah moal ngadamel kalepatan Allah moal masihan nu awon sadayana pasti sadayana sae Paji saya kumaha abdi dipuh kieu Paji ya urang ngadong yang di hideup urang abdi ninggal bengkel ya, ninggal bengkel. Kang, kerusakan teh aya anu tiasa dikitukeun ku pandangan, prek. Alus deui aya kan. Tapi aya anu kedah diketok. Tos kitu didempulan, dicetik ka kararata. Aya anu kedah disemprot heula eta ku seuneu. Disemprot ku seuneu geureuk ka kara digedoran. Tah jigana eta teh. Jigana ngitung setan nu aya dina hate urang. Ieu mah kudu diduruk heula kabeh yeuh. Setan loba teuing. Maka ku Allah sampai ka paperengkelan tuh Gusti, ya supaya beak setan kabeh. Tiasa wae jiga kitu kan. Jadi pima akhtaruhu laka la pima takhtaru anta li nafsi. Atanapi abdi sering ngundingakeun dawuh Syekh Abdul Karim Ibnu Athaillah. Dawuhna kieu kan. Man lam ya'rif qadran ni'am arrafahu bi zawali. Sing saha jelema anu teu apal kana qadran ni'am kana bentuk nikmat teu apal yen eta teh nikmat maka arrafahu bizawali dipasihan uninga ku Allah kudilaan heula eta nikmat teh aya kalana urang teu apal kana nikmat teh upami nikmat eta lami teuing aya di urang contoh urang sehat teu gering-gering ketika urang sehat teu gering-gering sok rumah sente eta yen sehat nikmat ti Allah teh papahare we kulantaran urang teu apa yen eta teh sehat nikmat ti Allah maka ku Allah dilaneul eta sehat teh pasihan we teu damang neme uninga yen sehat teh nikmat akang dipasihan caang ayeuna ku Allah ya urang ngaraos yen ieu caang nikmat henteu nah karaos nikmat teh di mana dilaan caangna dipoekeun heula ku Allah. Iya, model lah eta Kang Haji Asep dipasihan tiasa mapah teu ngarasa nikmat. Laan heula we ku Allah, kagara do. Subhanallah, kagara yen eta teh nikmat, gitu kan. Arrafahu bizawali moal aya pamasihan Allah anu lepat mung cara nampina urang anu lepat teh. Nah, kembali ka nu tadi, mudah-mudahan kan urang masing dipasihan taufik sareng hidayah. Dipasihan kesabaran ku Allah Subhanahu wa ta'ala. An-nafaqatu fil haji kan nafaqati fi sabilillah ad-dirhamu bisa bi'ami atin. Hartosna bakal dilipat gandakan ku Allah jantan 700 kali lipat. Waruya'an Amr ibn Shu'aib diriwayatkan tampiti Amr bin Shu'aib an abihi tampiti ramakna an jaddihi tampiti ayangna radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الحجاج والعمار وعبد الله إن سألوه أعطوه وإن دعوا أجيبوا وإن أنفقوا أخلف لهم والذي نفس أبي القاسم بيده ما كبر مكبر على نشر
wala ahalla muhillun ala syarafin minal asraf illa ahalla ma baina yadayhi wa kabbara hatta yanqati' minhu munqati'ut turab. Ya hadis tampiti Amr bin Syaib tampiti ramana tampiti eyangna radhiyallahu an dauhanana anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala sayaktasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngadohki Rasul al-hujjat wal-ummar waqdullah al-hujjat hari jamaah haji wal-ummar sarang jamaah umroh anu dongkap ke Mekah waqdullah kang benten waqdun sarang jamaah waqdullah teh delegasi Allah delegasi akan ke upami ngupikin kata-kata delegasi kan ini delegasi Indonesia ini delegasi Malaysia kata-kata delegasi teh pasti lu dongkap na kang jelema teh garinding eta di dasi di jas moal make kampret disolempangkeun sarung bari geus can diseuseuh teh moal waqdullah delegasi Allah waqdun bahasana kang jamaah haji jamaah umroh sadayana eta teh delegasi Allah nomor disebutkan Duyufur Rahman abdi kapungkur di Jeddah teh kan di airport sok di seratan marhaban bi Duyufur Rahman selamat datang para tamu Allah tamu presiden hebat tamu raja hebat cik mana nului hebat tamu raja tamu presiden apa tamu Allah tamu Allah lebih hebat maka akan ketika berangkat haji kudu bangga orang waqdullah delegasi tamu Allah anu diuningakeun sanes eta kang ida sa'aluhu u'tu ida sa'alu di mana minta eta jemaah anu haji sareng jemaah anu umroh teh nyuhunkeun ka Allah u'tu bakal dibere wa ida da'u di mana ngadoa ujibu pasti diijabah wa idza anfaqu ukhlifa lahum di mana manehna anfaqu ngaluarkeun biaya ukhlifa lahum bakal digantian di eta biaya na teh ku Allah ukhlifa lahum mata akan aya ka Mekah teh ah isuk paget di mana sia boga duit cicing aing boga Allah kita akan ngajawabna nya lain boga duit boga Allah sabab lamun ku Allah dinasibkeun maka duit mah mah genep tah nah aja lah Pak Haji nah abdi bari ngadongeng deui ieu di zaman Pak Herman nuju janten bupati kan teu acan ngalih ka dieu aya tukang sasapu bakat kudeudeuna jeung nyaahna parantos sepuh eta dihajikeun ku bupati mang berangkat haji di bejaan haji teh lain seuri kapaehan ngelepek aja lah meletik tukang sasapu atuh yes lami-lami emut ayeus emut teh kunaon make abdi teh cenah pa bupati sanes ku teu binga ngan abdi ngemutan da jelema alus atuh kan upami abdi angkat haji pun bojo sareng pun anak sah anu masihan tua abdi teh eta emut teh kitu lah ya balamun urang jigon ewa kumaha sia pamajikan hirup ieu keuna sareng nyatu ku sorangan geulah urang jigon ewa pan kitu ayo pamajikan kumaha tuh ajeng ada daya mitoha tuh bae keuna sia diurus ku indung bapana gimana teh kan bakat ku angra talwarna teh pami abdi berangkat haji bojo abdi sareng pun anak kumaha tuangna eta bupati teh gumujeng kan ya geus leuwih ti kitu diteneunan biaya mah maka anjeunna dikaarabkeun kan bojona disiapkeun biaya salamnya jeneun leuwih timis ti eta beasna artosa pokona keur balanja kitu anu diuningakeun ku abdi cik bayangkeun ku akang aya bayangan teu tukang sasapu make bisa ka Mekah janten upami ku Allah tos dinasibkeun teu aya nu mustahil di hadapan Allah. Ayo orang teh sok mikir wae kana otak sorangan. Ngarasa bisa, ngarasa gagah, ngarasa hebat gitu lah. Padahal juga ayeuna we lah. Tinggal gua akan
para anggota dewan lamun geus kapilih, wah gerede huluna can dilantik, tapi teu aya geus gede huluna teh katulungan eta. Bari hayang jadi teh manehna mapai-mapai golodog eta. Ngemis-ngemis eta hayang jadi teh. Tapi karek ngadenge suara nomor sekieu gitu. Wah, eta geus polontongna teh katulungan. Tuh deuleu aing heuh ka deuleu. Saya teh barang penting tara molor minta tulung ka aing. Ku aing geus dipilih sia da gede hulu dikempesan deui ku aing gitu. Sok hilap kan urang. Nah, abdi kamari sareng Al-Mukarram tah. Aya kasajengan anom juga newa. Abdi nyarioskeun masalah surat waqiah kan. Terkadang akang upami ningal dina TV, wah aya bibit duren musang king naon kan musang king eta, oh aya bawor segala macam lah hebat-hebat. Tapi upami akang mau surat waqiah, afara'aitum ma tahruthun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Eta maneh teu ningali siki jagong anu diasupkeun ku maneh ka jero taneuh. Urang teu melak jagong diasupkeun kan? Asupkeun eta siki jagong teh ka jero taneuh. Dauhan Allah, a antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un. Eta siki jagong teh jadina ku maneh atawa ku kami? Sok akan ngajawabna kumaha tah. Diteros ku Allah jiga kitu. A antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un. Naha maneh eta nu ngajadikeun siki jagong teh atawa kami? Sok akan ngajawabna kumaha? Sia, munang aing goblok. Dawan Allah, a antum tazra'unahu am nahnu az-zari'un. Eta jadina ku maneh atawa ku kami? Urang masa munang urang eta. Wah, ieu mah hebat ieu binihna alus. Wah, urang mah da pupukna atuh. Ka upami teu aya Allah, upami henteu dijantenkeun ku Allah akan deuk make pupuk naon wae. Deuk jiga kumaha wae, kitu lah. Nah, sehingga dina ilmu tasawuf maka ilmu-ilmu anu sapertos kitu teh didamel conto teteh. Dipayun diuningakeun ku abdi. Aya dawuhanna idfan wujudaka fi abdul khumul. Ruang eta awak maneh dina taneuh kahinaan. Abdul khumul bahasana. Ruang eta awak maneh dina taneuh kahinaan. Dina bahasa nu sanes mah aya wali mastur. Hartosna upami urang gaduh amal teh ulah sok ditembong-tembong. Ruang eta. Naon sababna? Dawuhan Syekh Abdul Karim Ibnu Athaillah, di mana akang melak jagong diaurkeun dua rupa. Lamun jadi eta jagong akarna di luhur, begitu ketebak angin runtuh langsung. Atawa lamun aya manuk, diahkan manuk eta. Amal urang lamun ditemong-temong di beja-beja dua. Nomor kahiji bisa diahkan setan eta. Dipacok setan jadi urang asup jelema ria gitulah. Lamun henteu amal anu kitu teh ka babari runtuh. Da akarna di luhur teh, tapi lamun di ruang ku akan insyaallah numawi dina sedekah teh lamun tangan katuhu numikeun nu kencak ulah apaleun eta teh lamun gede pahalana. Kumaha Pak Ji abdi mah diumumkeun sampai ke mana, tapi eta teh sarojing diaurkeun di luhur teh eta bisa beak ku setan, bisa akarna jadi di luhur katebak angin teh goler moal buahan tah si tangkal jagong teh kurang sok jika gitu kan. Nah di dia para jamaah haji teh di mana nyuhunkeun ka Allah di pasihan, di mana ngadoa ka Allah dikabulkeun, wa in anfaqu ukhlifalahum. Tapi lamun manehna ngaluarkeun biaya ukhlifalahum, bakal digantian eta biaya teh ku Allah. Upami hajina ikh sapertos kieu kan. Haji ikhlas teh. Tangkang kantos ngupingkeun anu ceramah dina khutbah nikah atau nepi dina pernikahan, iyyakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih, iyyakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih. Hartosna upami aya murang kalih anu rumah tangga dua-duanana nol modalna, carogena miskin, bojona fakir, tapi upami nikahna karena Allah, yughnihimullahu min fadlih, dibengharkeun ta ku Allah.
Tapi lamun geus niatna pamer sampai ka sagala rupa di bawah sasaraha, marmot digiringkeun. Kelinci dijingjing, bakat ku hayang disebutkeun jelema beunghar, lalajoan ku akang. Nu kitu mah taralila kan. Nu meuwit para artis abdi sok emut kana bahasa sepuh kan. Jadi aya tilu musim kan. Aya baheula mah jua jaman Belanda. Jaman Belanda mah moal aya make jaman Belanda pacaran. Matak bahasana jaman Belanda mah nikah dulu cinta belakangan. Kawin heula ku kolot dikawinkeun. Eueuh usuhan bogoh jeung teu. Sia daek kawin kana Haji Jajuli. Nu mana apa beunghar sia muningna ge opat rakit. Leutna tilu. Tara papangih teh kan. Tikahkeun bararah make aya pacaran-pacaran. Tapi tepi karelai anak incu, rumah tangga teh layut we kan, nu baheula tah. Geser geus merdeka. Geus merdeka mah beda. Cinta dulu nikah belakangan. Ai baheula mah nikah dulu cinta belakangan. Geus jaman merdeka mah cinta dulu nikah belakangan. Eta bobogohan ti SMP. Tepi ka geus kuliah can kawin. Ti SMP sampai ka bapakna mobil kreditan tapi ka belel cetak teh dipake cinta eta ka hidup ka dieu geus sila teh puruk nikahkeun saminggu papisahan teh dalila teuing cintana eta jadi rumah tangga ngan saminggu beres ya kan tah ka dieuna keun leuwih modern ka dieuna keun mah barudak awewe teh jiga sapatu cibaduyut pamile lebet ka toko sapatu bapak ukuran berapa 40-39, 40, coba dulu dipecahkan heula. Ayo sapatu cibaduyut mah dipecahkan cenana, ayo anak RT dipecahkan heula. Kan mau bisa asup di kana etalase tuh. Ayo nama dipecahkan heula. Ya teh ukuran teh bisa 8, 40. Astagfirullahaladzim. Ayo nak mah, jika gitu kan. Iyakunu fuqara yaghnihimullah min fadri. Numi akang upami yakin ka Allah kan. Yakin ka Allah ya. Alam dunya mada kabahagiaan ku Allah maka geus dirataken ka bagi macam-macam. Tidak selamanya kebahagiaan itu gana materi kan. Henteu salamina. Abdi ngalami jadi pejabat 10 tahun kan. Sok diuningakeun abdi pernah tuang sareng Ibu Mega sameja. Abdi pernah tuang sareng presiden sameja. Demi Allah teu ngeunah dahar jeung presiden. Ngahuap gede teuing bisi jiga tukang macul kan. Kan ngahuap seutik-seutik kan. Begitu ngahuap geus disiap ke sapu tangan disusut. Naon ngeunahna teh. Hiji waktu pina abdi ngagaleuh nasi padang jeung tukang beca ngajajan tak dadahar. Ditinggali ku abdi tukang beca hampir beak jeung bungkusna teh. Ngesang lah. Man, tapi hati antong pengerasa atau cekap lah. Nikmat alhamdulillah. Sok rokok tarah, ya. Oh sok, pangbasakeun rokok. Waduh, Kak. Eta alhamdulillah tapi ka saminggu teu teureun tah. Eta teh nasi bungkus. Ayo tim sukses makan dibawa ke restoran, goblok gue anger. Tim sukses kamari, tim sukses pemilu. Didawar di restoran, dibawa dahar ke restoran masih goblok. Si goblok. Mere ongkos lagi ya kain. Si tegasnya tuh goblok. Hah, atuh ongkos. Gitu. Jadi, terselamina materi jantan kenikmatan kan. Ayah kalana ku Allah di pasian lega mana. Numawi akan sinyakin ke Allah. Kesenangan, kebahagiaan alam dunia mah rupi-rupi kan. Tinggal ku akan. Ulah hayang, aduh hayang. Belum tentu. Belum tentu. Abdi ngadongin gentah, nungajan telpon alo Jang Haji Dadang. Sok akan bisa tenyen imah jika Jang Haji Dadang. Demi Allah, teu bisa seuri manehna di imah nata. Eta imah jika gitu, teu bisa seuri baheut deh. Kunaon Jang? Loba orai kan. Eta teh imah anu kateuleuy ka kalau ngaliwat kan. Pemengalangko ka ngantingal. Ti dieu bade ka Ciborera kemerkahi imah saya Haji Dadang edan imah. Tapi tanah sing kana bumi kana gaduh bumi na can bisa cerita. Abdi ngalaya deui Kang masyarakat nu alit
bumina dengdek, bari kentengna bocor, dilayat ku abdi bari nyenak tuangan. Walhamdulillah, pangeresa linggih. Linggih dina naon aing samakna ge butuh. Tapi eta jalmi anu kitu kan. Aduh, ngagoler teh. Alhamdulillah pangeresa. Betah keneh, ibi di alam dunia. Oh, pangeresa doakeun abdi sing panjang yuswa. Jiga abdi aisia, jiga nu mojo. Betah naon di alam dunia imah dengdek. Samak butuh. Lamun hujan cai ngocor, tapi di pasihan manahku Allah lega kang nikmat. Ya dia kang sering gua di dunia kan. Aya jalmi namina mang toto dulur abdi kang tah. Ngagoler teh hareupeun ruko, aya aturan di dinya. Hiji waktu malapor ka abdi jang. Karung abdi dibawa ku jelema meureun marukana naon di jero karung teh. Katipu tanu maling teh. Nu boga nazare. Karung ngagunuk dipanggul subuh-subuh lapor ka abdi jang karung abdi tadi mah dibawa ku jelema biasa teh abdi seuri kan eta ngagoler di sisi jalan bayangkeun tapi henteu pernah aduhala teu nyebatkeun beas 18.000 teh salat subuh berjamaah taratinggaleun kang netepan isya taratinggaleun wa sabarullah sapertos kitulah alam dunya teh nu mawi akang ayeuna sia amin goblok Prabowo nu meunang teh. Yes, tong pasia amin tong pasia Prabowo. Yeah. Anu penting mah negara aman. Pemilu geus beres. Abdi mah isuk pageto malahan deuk ngonang akang kabeh urang ngonang TV. Urang asup kana TV kabeh. Deuk naon mah tumal bisa paji nya bener moal bisa da TV geus gede kieu atuh. Ayo orang segede kia beri loba. Hoyong abdi tekan cik sakali-kali orang nyin pernyataan. Eta anu ngacau ke negara te jelema anu ngaraku pinter. Jeung ngaraku berilmu. Ngomong kecurangan. Jek iya hak angket. Jek iya Jokowi goblok. Jek iya bansos. Macem-macem. Model orang rakyat nuletik. Teu aya kan? Teu aya rakyat nuletik mah. Jempling we, nu penting mah urang ngaji malam Kamis ulah sampai kapere. Naon sababna? Jawa lamun perang, da urang mau bisa ngaji atuh. Lamun perangnya, lamun teu aman, presiden mah kusaha wae da urang teu kabagian gajina. Kang, kira-kira lamun presiden ku Pa Anies akan kabagian komisi henteu? Teu. Presiden ku Pa Prabowo kira-kira isukan datang amplop ka imah moal. Moal. Presiden ku Pa Ganjar kira-kira akan kabagian moal. Moal jadi menteri loh. Diondang moal. Anu penting mah negara aman, bahagia aya nu ngurus. Urang mah dari si urang ti Allah. Atawa akang tong pipilu nu teu calageur kitu. Jeung abdi teh ternyata pangacau teh jelema anu ngaraku pinter, anu ngaraku profesor, anu ngaraku doktor. Terkadang abdi ge sok kasineuan kan sok kasineuan teh ieu abdi nya wah Gibran anak haram naon bapana jelas indungna jelas surat kawinna aya aisia teh pupuh anak haram haram di MK paji nah make haram di MK jadi MK geus diputuskeun eta aya pamana cenah ya anu mutuskeun teh lain pamana sorangan aya genepan teh anu mutuskeun hiji eta. Nomor kadua na. Cek abdi kan. Masalah usia. Dalain dina Al-Quran atuh. Pembatasan menang jelema. Menang DPR ta. Kunaon wakil presiden umurna make dibatasi. Menteri henteu. Anggota DPR henteu. Bupati henteu. Gubernur henteu. Aya menteri Indonesia 32 tahun kan. Ewanu ngomong ta. Iya pelebay. Jadi cek abdi masalah nunyin undang-undang. Maka MK benar tabalikeun deui. Teriak Gibran budak, budak naon geus 36 tahun. Geus boga pamajikan, boga anak, ceuk saha budak kolot tah. Budak segala rupa. Sok jiga urang sok ego teh jiga kitu nu tadi. Sami'tu fatay yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Abdi nguping pemuda eta Gibran teh geus kolot kalawara ting. 37 tahun geus boga anak dua budak kitu geus boga mitoha deui
lamun cai boga bitoha budak kene. Astagfirullah. Kemudian jadi ke orang mah mudah-mudahan negara sing aman, sebab lamun negara perang jika di Yaman kan orang muat jasa kia, perang negara jika di Sudan muat jasa kia, tinggal ku akang kedah tiasa maos isara ye jelema nu ngaromong menolak pemilu. Nolak pemilu naon geus TPS KPPS cara rape, lamun deuk ditolak ulah presiden hungkul jeung partena. Curang KB berarti PDI leungit partena KB. Nyagangnya. Apaan kabar teh sabari anu dipilih teh? DPRD. DPRD tingkat 2, DPRD tingkat 1, DPR pusat, DPD sareng presiden 5-nya. Teu bisa presiden nu kabeh tah. Termasuk Al Mukarram Mang Komeng. Batal. Curang gitu ya, lah gak benar kan TPS nya hiji didinya, hiji TPS nya didinya dekumah kan akan kedah ningal isyarat eta hiji eta akan kedah gaduh keyakinan bahwa Presiden Jokowi melangkah bukan tanpa pemikiran, tanpa hati-hati. Abdi ningal bil Bapak Prabowo di pasihan bintang kehormatan, kawita kan aja bintang tilu, ayeuna janten bintang 4, bintang kehormatan, jenderal kehormatan gitulah. Eta teh pidato di Cilangkap. Anu hadir kan jenderal hungkul. Dikawit angkatan udara, angkatan laut, angkatan darat, bayangkeun ku akang. Kepolisian hadir kabeh, teu aya nu kolonel. Pang alita bintang hiji ditinggal ku abdi, hadir di Cilangkap di gedung. Akang lamun ahli politik bisa maca. Sok Rocky Gerung deuk ngomong naon tah, jenderal sia di hareupeun aing gitu. Jadi tentara hatinya jeung Pak Jokowi kabeh. Polisi jeung Pak Jokowi kabeh, ari akang nu berontak deuk bawa hansip sabariki. Nyabeak atuh. Tentara aya di ditu kabeh ditebongkeun bae. Abdi ningal memberikan naon bintang kehormatan, akang lamun bisa maca politik. Naon sababna? Ya Haji Sofyan miluun politik lain kuna naon supaya ulah jadi mangsa politik, sebab lamun Haji Sofyan teu apal politik ge dirujak jadi mangsa politik ge. Jadi dihakanan ku politisi kayak kitu mah moal kan. Nah numawi abdi nyuhunkeun ka hiji waktu malah kan urang ngariung kabeh akan ngomong tadi na TV nya ku abdi di onang TV geus areureun ngaromong gitu anu ngarasa pinter teh aing rakyat nu bodoh gitu ya. Asal aman negara keur urang mah naon deuk sah-sah ge presiden, nu penting mah rakyat negara. Betapa hebat kang, betapa indahnya negara Indonesia kang dibanding sareng Saudi, dibanding sareng negara Nusantara, termasuk di Malaysia Indonesia teh lebih hebat kang. Matak akang kedah ngadua ka Allah mudah-mudahan eta anu teu calager dina medsos singgera kembali ke jalan yang benar gitu. Kembali ke jalan benar. Wa idza anfaqu ukhlifa lahum, di mana anjeunna ngaluarkeun biaya kangge haji, ukhlifa lahum, digantian tapasik ku Allah. Tapi akan ulah istiajal. Apaan teh kang istiajal? Ngagurung gusuh ka Allah. Tahun 80 kan. Haji nu jasa ka dikeneh, abdi masih kene mahasiswa. Ya jamaah di Garut ya, orang Garut ya. Tiba-tiba nyuhunkeun tolong ka abdi. Ka abdi baheula cep. Ari Multazam teh nu mana? Oh ka dieu Pak, ku abdi jajabkeun abdi keur mahasiswa keneh Kang. Jajabkeun. Tapi teh ka Multazam, ku abdi di anjeunna digaet supaya naplok di Multazam tah Pak. Napal di deui Bapak sok ngedongan. Maklum atuh, urang Garut eta. Deuk teh ngadonga ku basa Sunda. Atuh Haji Sofyan nyaweun da ku basa Sunda. Kumaha doana? Gusti abdi malangkung uninga, Gusti malangkung uninga. Abdi dongkap ka deteng nical kebon Gusti. Ieu ku PTT teh acan dibayar sadayana Gusti. Nemeh dibayar sapalih. Tapi ka sapalih ngodok saku. Jika abdi naon eta ngadongan sapalih ngodok saku, memungkeun kuetansi.
Upami Gusti teu percantan mah ieu Gusti kuetan sina ge. Upami abdi uih mah mudah-mudahan masing engal dibayar sadayana abdi teh bade meser angkot. Abdi di tukang aduh. Ieu mah sasangkleng ieu ngadoa. Abdi ngadoa geus leuwih. Pun lalu jeung Haji Dadang abdi umroh kan. Ya di urang Sukabumi. Gagal apakan eta di Mutazam. Keleweng-keleweng bahasa abdi cik atuh ngadoa teh. Naon eta hampurana? Cayati hampura abdi, cayati. Cik abdi boga dosa naon di kacayati ke keleweng nih. Dongengkeun ka dieu eta. Didongengkeun ku abdi ka abdi. Ku abdi diciwet ya. Tong ka keleweungan ya jika dileweung wae ngadoa jika. Ya ngelamun ku bahasa Inggris leuhung mah batul mo ngarti. Ieu mah ku bahasa Sunda. Beri abdi di tukangeunana, cayati hampura nya abdi cayati hampura pisan, abdi hampura, cayati hampura. Abdi ka tukang. Ieu jelema boga naon ka cayati boga dosa naon. Nah, malam yastajilkan. Jadi dauhanana idza saalu u'tu wa idza da'u ujibu wa idza anfaqu ukhlifa lahum. Pasti bakal digotasan ku Allah. Walladhi nafsu abil qasim biadi kan abal qasim pan rasul teh kata gaduh putra pamaget dua anu hiji namina Ibrahim anu hiji qa nu mobil rasul paling katerah teh abal qasim tapi rasul teu dipasihan putra pamaget ku Allah dugi ka ageung naon margina margi upami rasul gaduh putra pamaget kan begitu rasul ngantunkeun mungkin diangkat nabi tah akan mendingan teu urang Syiah dugi ka ayeuna ka Sayyidina Ali jiga kumaha Abu Bakar dilepatkeun Sayyidina Umar dilepatkeun pokona khalifah anu tilu sah kabeh sabab anu pantes jadi khalifah panghilana teh Ali dugi ka ayeuna teh Kang eta di Syiah teh Kang upami teu lepat mah aya 23 sekte upami teu lepat mah panginten di Syiah teh sampai ka Sayyidina Abu Bakar dilepatkeun Sayyidina Umar upami rasul gaduh putra pamaget pasti diangkat nabi tah jika diurang we lamun bapana kiai budakna kan Gus eta teh lamun di Jawa barat mah gais di Jawa Gus Dadang Gus Asep nah, tapi eta teh di Jawa aya di Jawa barat di Bandung teh payu Gus Dawe Gus di teh gais saya walladzi nafsu abil qasim biadi demi anu jiwa abal qasim maksudna Rasulullah biadi aya dina genggaman anjeuna makabbara mukabbirun ala nasrin makabbara henteu maos takbir Allahu akbar mukabbirun anu maos takbir ala nasrin dina apa kang di gunung dina tempat anu luhur wala ahalla muhillun ala syarafin ahalla muhillun tekan maos la ilaha il ala syarafin samika nasrin sarang syarafin teh sami dina tempat anu luhur al makanul murtafi' makan tempat anu luhur minal asraf illa ahalla ma baina yadai angin bakal maca lapan Allah sagala rupi anu dipayuneun anjeunna tah wa kabbara jeung bakal maca takbir sagala rupi anu aya di payuneun anjeunna hatta yanqati'a minhum qati'ut turab sehingga seujung pandangan mata jadi satungtung deuleuk jeung basa urang makan satungtung abisna pandangan sadayana bakal maca takbir bakal maca la ilaha illallah eta dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu mabi Kang upami urang bade ka Arab sok kedah nyuhunkeun hapunten wa astagfirullah eta teh maksudna mah supados manah urang ulah gaduh nanaon dina hiji hadis mah diuningakeun akang upami angkat ka Mekah hajian teh Kang sami sareng berangkat ka medan perang kumaha ai berangkat ka medan perang berangkat ka medan perang mah Kang beli tiket teh sabeulah ulah make keur balik keur ini teh hungkul sabab urang geus nyiapkeun bahwa ieu teh jihad ngabela agama perang anu haji teh sapertos kitu abdi sering berulang-ulang ngeningakeun benten anu ayeuna sareng nu kapungkur nuju alit abdi sapopingkeun barudak
doakeun uak sing payo di ditu nya kita dina golodong teh kan tah bade mios nuju alit kan doakeun uak sing payo di ditu hartosna mah hoyong pupus di ditu uak ieu teh lah nah ayeuna mah init teh geuncan karek lunas atuh cep laras taun dia bade berangkat mohon alhamdulillah abdi isi toana ti puskesmas parantos lunas parantos doakeun nya abdi sing tiasa uih deui init geuncan yo tiasa uih deui teh pupuku jika dongeng ayeuna mah Kang. Nah, maka ketika akang maos labbaik Allahumma labbaik, ketika akang dongkap ka arpa maos Allahu Akbar, sadaya anu dipayuneun akang tah maos takbir Kang, sadayana. Sadayana maos la ilaha illallah. Di dinya priyogina urang angkat ka Arab mana sing bersih teh. Ulah make ngumusuhan jeung tatangga, paji abdi geus mentah hampura tapi tatangga beud wae init ka Mekah. Ngadua di arpa, mudah-mudahan setruk sih ya gitu. Itu bagi gelo atuh gitu maunya. Dimana orang tos dihunkin hapunten, maka te ayah kelepatan kange orang kang, lepatna di anjina. Tapi upami orang te nyihunkin hapunten, eta disebatkan syukuran te gitu. Biasa kedah nama orang mapai kasaban golodok, kebayangkan itu. Pemikang Haji Asep di padalaran bade angkat ke Arab, mapai-mapai golodok hapunten abdi ya. Kan juga dek pahit sukan itu. Maka tradisi diurang diulem tetangi kumpulkan pidato tebisa ngomong diwakilkan atas nama pribumi nyuhunkan hapunten nyuhunkan doa maksadnya masih pada berangkat ke Arab teh bersih manahkan rawah Abu Ya'la min riwayati Muhammad ibn Ishaq wa baqiyyat ruwatihi thiqat wa baqiyyat ruwatihi thiqat dugi kadinya wallahu a'lam bisawab al-fatihah.